Wilujeng Sonten pemirsa, kembali dari sarang simkuring Suci Andani di Warta Bandung Kiwari. Simkuring pada ngawartosan hiji kejadian anu nembe lumangsung sareng naik perhatian warga Kota Bandung. Pada tanggal 18 Mei tahun 2025 aya hiji tangkal anu ageng muragrag di dekat Seman hiji Bandung. Kapal eta diperikeun yuswana ngahonta 110 tahun sehingga seueur faktor menjantan penyebab ragragna eta tangkal. Kejadian ieu ngabalukakeun sababaraha akibat ka masyarakat sabeubeurang tempat kejadian. Dina kejadian ieu aya 3 korban luka hampang anu parantos ditanganan ku tenaga medis. Serta biaya pengobatan ditanggung ku pamarentah Kota Bandung minangka bentuk tanggung jawab. Ayeuna rerencangan simkuring parantos aya di tempat kejadian. Hayu urang simak laporan ti rerencangan simkuring. Rerencangan tiara kumaha kaayaan di dinya? Hatur nuhun pembawa berita anu di studio. Simkuring Tiara ngalaporkan di tempat kejadian. Kejadian ieu lumangsung dina isuk-isuk kira-kira jam 3:10 waktu Indonesia bagian barat. Pohon anu tumbang nyaeta jenis trembesi anu gede pisan sareng aya di jero kawasan Icem deukeut SMA Negeri hiji Bandung. Numutkeun informasi anu urang tampi, angin kencang anu nyerang Bandung salami sababaraha dinten November diduga jadi penyebab utama tumbangna pohon ieu. Tim Dinas Kebakaran sareng Penanggulangan Bencana Diskar PB langsung ngarespon laporan sareng sumpi ka lokasi dina waktu 15 menit hingga ngatur situasi ieu. Kembali ka studio. Hatur nuhun rerencangan tiara pikeun informasina. Kalawan aya kejadian ieu kacida seueur dampak anu ngarugikeun warga sabundeureun. Di antarana nyaeta ditutupna jalan Insinyur Haji Juanda lantaran tangkal anu ragrag ngahalangan jalan. Nepi ka ngaganggu lalampahan warga Bandung jeung aya pangalihan jalan. Jalan alternatif bakal dialihkan ke Jalan Taman Sari. Rencangan kami, multi parantos aya di Jalan Insinyur Haji Juanda. Rencangan multi kumaha kaayaan lalu lintas di dinya, naha parantos mulus atau napi keneh aya penutupan. Saya, simkuring Mutiara di Jalan IR Haji Juanda melaporkan aya dampak dina tumbangnya pohon gede. Akses jalan di sabeudeurang SMA Negeri hiji Bandung sempat kaganggu. Sareng kurang ngalaman luka ringan akibat insiden ini. Adangin parantos napi perawatan di rumah sakit sareng ayeuna parantos balik ka imah. Wali Kota Bandung Muhammad Farhan nyatakeun yen biaya pengobatan pikeun korban anu di Bandung bakal ditanggung ku pemerintah kota. Selain ieu, penutupan jalan ieu oge ngaganggu aktivitas masyarakat anu ngalintang di lingkungan kota. Salah pulangkah antisipatif, Pemkot Bandung juga masyarakat pikeun tetap waspada kana potensi bahaya pohon tumbang, utami di musim hujan. Wali Kota Farhan oge ngegaskeun dan pihakna bakal angasakeun pamangkasan rutin ka pohon-pohon gede di sepanjang jalan. Protokol sareng kawasan rawan tindak pikeun mencegah kejadian anu sarupa di mangsa nu bakal datang. Laras rencangan mutia, supatos nu parantos diinformasikan. Sanggeus kejadian tangkal ragrag jalan ditutup sementara. Pemerintah Kota Bandung nyuhunkeun hapunten lantaran akses Jalan Insinyur Haji Juanda kudu ditutup. Tapi dina tabuh 13 waktu Indonesia bagian barat dinten Minggu tanggal 18 Mei 2025 Jalan Insinyur Haji Juanda parantos tiasa dibuka deui. Salajengna pemirsa, rerencangan simkuring Sipa parantos aya di sabundeureun di tempat kejadian. Rerencangan Sipa kumaha reaksi jeung amanati warga sabundeureun menyaksikan kejadian tangkal ragrag eta. Simkuring ngagaduhan kesempatan pikeun ngobrol sareng warga anu aya di sabudeureun lokasi kejadian. Salah sahiji warga ieu tos aya di sabelah kuring sareng Bapak saha? Simkuring bade tumaros perkaos kejadian pohon tumbang ieu anu teu acan lila kejadian. Numutkeun Bapak Yusep kumaha dampak anu dirasakeun wargi sabudeureun tina kejadian pohon tumbang ieu? Dampaknya cekap dieu gitu ya teh teras didugikeun ka nyampekeun ka dieu robohna teh sareng abdi pas sip pagi kamari teh nya sepure salaku satpam di dieu nya ka ngabantosan gitu ngeberes-beres di dieu saya aya sareng rencangan anu saka mampuhna di dieu. Sadang ada rencangan anu sip malam pas anjeunna jagi sip malam anu aya di lokasi gitu. Anjeunna anu terang pisan mah kana kajantenanana harita teh tabukti lu teh. Hari abdi mah
wartosan kos kajantenanana gitu dari dia gitu. Atur nuhun pisan Bapak terus wawancarana. Baik. Simkuring bakal melipir saeutik sareng bakal naras ka warga anu aya di sakitaran dago. Kumaha pendapat anjeunna mengenaan penyebab pohon anu gede ieu bisa tumbang? Menurut Abi, nah pohon di dia bisa tumbang teh karena atos lami. Jadi akar-akar nage geus teu kiat untuk menopang pohon nu badagnya. Terus ya karena dahan-dahan dan rantingnya pun atos loba, jadi nya tumbang gitu. Atur nuhun Teteh atas bade di wawancara ku Simkuring. Saya Simkuring Cipagnia kembali ke studio. Kalayaan ayeuna warta ieu mugia urang sadaya langkung miara serta waspada kana kaayaan lingkungan sabudeureun. Utamana nalika cuaca goreng supados hujan ageng dituturkeun angin ageng. Pamirsa sanaos kaayaan tempat sigana aman, urang tetep kereh waspada. Sakitu warta Bandung Kiwari, Simkuring Suciandani nyuhunkeun pamit. Hatur nuhun kana parhatosanana. Wilujeng sonten.